Gara-gara berjamaah sholat kalau kan dibatalkan gagal we bisnis teh nyalahkan gagal nak bisnis ku ayana sholat berjamaah kupeda sholat berjamaah cina bieu dalam untuk sholat berjamaah merenang tarikan teh aya grab teh aya gitu kan ieu titi-titi tadi gara-gara sholat nyalahkan teu hasil na hiji maksud kana hiji perkara nukson nuroja eta teh merupakan kekurangan mengingat ka Allah. Da kana ari konsep hirup masuk maning wayang suk maning dalang atuh ku Allah geus dikitukeun nya kitu ku Allah geus dikieukeun nya. Kieu. Itu urang boga amalan rek nyobaan ayeuna mah salat tahajud. Gepruk kayan saminggu geus saminggu teh nah tahajud bisnis anger kieu hasil-hasil. Cenah ceuk kamari anu nitah ceuk ustad kalian salat tua ngalaksanakeun salat tua da bakal lancar rezeki duha-duha duit-duit hese. Nah, nyalahkeun kana duha ku ayana duit hese eta teh nukson nuroja bagian daripada kurang mengingat Allah. Kumaha tuh ayeuna urang dagang. Dagang alamat tilitih mah dagang. Poe ayeuna mah meunang 700.000 alhamdulillah. Poe isukan meunang 800.000 alhamdulillah. Poe isukanana deui kalakang meunang 500.000 turun alhamdulillah. Tina 600 kana 700 kana 500 eta geus ditangtukeun ku Gusti. Kitu. Jadi lamun nyalahkeun hiji perkara urang kaayaan ngadua. Nah, cenah ieu teh dua teh can dijaba-jaba. Sugan ieu mah dua teh dua kelas ringan. Oh, ya dua kelas ringan nya. Dua kelas berat, dua kelas ringan dibagi. Kelas terbang. Nah, cenah ieu teh dua teh euy. Ngawirit saminggu can karasa keneh eureun tat. Aduh. Ieu teh tetegenan kana pagawean gitu teh. Padahal mah kitu kieu ge dikitu kieu kan ku Gusti. Nah, lamun kitu mah meureunan urang teh ulah berusaha da geus dikitu kieu kan ku Gusti Allah. Aya kaharepna. Kala cek iradatu ka atazrida ma'a iqamatillahi fil asbab min syahwatil khofiyah. Lamun urang berusaha cek urang teh aing mae cicing we. Pesat teu? Henteu ah. Naha mah geus? Hah? Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizqu. Ku Allah geus dirijikian ngejet dong we lihat ting berusaha. Bareng nu kitu nih nya. Itu. Pesat teu cicing we ah. Pamajikan teu nyarekan, nyarekan. Pamajikan mah kurang iman, kieu iman hade mah. Cicing da rezeki mah geus tanggung ku Allah cicing we. Nah eta ge salah dikitukeun teh. Naon sababna? Iradatuka atazida ma'a iqamatilai fil asbab. Ye. Ku Allah urang mengharapkan segala sesuatu teh tajrid. Naon tajrid teh kelasan wali. Basan siga Tuan Syekh Abdul Qadir Az-Zailani geningannya ketika ngumpulkeun kayaan tutulangan disebutkan kum bi izni langsung we jadi hayang harita keneh. Naon sababna? Tajrid atuh eta mah. Gitu kan. Cek paribasana seorang alim sore, seorang waliullah. Teu gaduh mobil mah kretek hayang ka Cianjur. Cici ngadipayun ujug-ujug aya mobil anu eureun. Pa Haji bari ikut ka Cianjur. Ini taun sababna tajrid eta mah. Ari urang dina makom asbab cek Allah teh maneh mangadua nage goreng. Maneh mah kaayaan salat nage takbir ka mana, hate ka mana. Allah ingat karana. Eta mah eta ari kalakuan masih kene kitu kene tapi ari pemikiran geus hayang bim salabim abra katabra oh min syahwatil hopia eta mah sebuah emosional tapi anu dilingkup ku agama siga hade jelema papasrah ka Allah teh
kunaon make teu usah. Ah, abdi mah bade pasrah ka Allah da moal aya. Jelema paeh ku kalaparan, cek urang teh hade-hade sigana bapasrah. Tapi ketika ku Allah keur dicicingkeun urang dina makom kudu berjuang, berjuang. Ngan elek hasil teu hasilna ulah nyalahkeun pagawe. Lamun hasil nyalahkeun pagawean tuh nya bisnis ieu mah hade. Lamun teu bisnis ieu uing moal meunang hasil anu gede, eta teh itimat kana pagawean tina efek kurang inget ka Allah. Kitu. Aing mah aing gara-gara dagang nu kieu aing jadi bangkrut, gara-gara corona jadi bangkrut. Nyalahkeun kurangna rejeki akibatna corona, itimat tetegenan ka weang. Untung alhamdulillah, keur kaayaan keur rugi oge alhamdulillah. Naon sababna untung jeung rugi? Diuntungkeun ku Gusti Allah, dirugikeun ku Gusti Allah. Ngan ulah bagian kaayaan jelema urang papasrah teuing da urang mah teu apal kana kudrat urang. Urang teh na dijadikeun jelema beunghar, na dijadikeun jelema barasa. Poe ieu teh dagang teh urang teh bakal hasil, bakal henteu teu apal. Sok dina makom asbab mah berjuang, we berjuang. Ngan hasil itu ieu na pasrahkeun ka Gusti Allah. Jatuh bangun eta teh konsep hikam iradatu ka atazrida ma'a ikomatilai fil asbab min syahwatil khofiyah gitu. Nah jadi kesimpulan tina kajian 5 menit ieu, yuk urang berjuang. Salatnya salat, puasanya puasa, auratnya aurat, salat sunatnya salat sunat, maca Qurannya maca Quran. Efek tina eta rek rasakeun banghargeun, rek henteu pasrahkeun ka Gusti Allah. Isuk-isuk urang ngalaksanakeun cari napakah, sok kaluar init kaluar. Rek jaman corona, rek teu jaman corona, init we kaluar. Ah cenah can meunang ka pagawean, sok teangan pagaweanana, sabab urang mah dina makom asbab. Rek meunang rek teu meunang ulah nyalahkeun kana pagawean, sabab bisi kaasup kaayaan jelema anu itimat kana pagawean, efek tina kurang inget ka Gusti Allah. Hasil teu hasilna pasrahkeun ka Gusti Allah. Maka cek nadoman pangarsa mah gelar mah geuningan mun rido kana kodo hirup anjeun tangtu leunang, sabalikna mun teu rido nalangsa terus-terusan. Maksudna anjeun rido kana kodo hirup anjeun tangtu leunang, rido kana kodo teh sanggeus usaha. Kitu. Urang usaha ti isuk kepikeun kasor datang ka meunang sakit, ah rido we hirup anjeun pasti leunang. Sabalikna mun teu rido nalangsa terus-terusan. Ah, ngan meunang teh sakieu we. Isukan meunang 800. Hah, 800 lain 1 juta. Isukan anak walau meunang 1 juta. Hah, lain siga batur meunang 1 juta setengah. Atuh mah senang-senang gitu mah. Gitu. Nah, eta mah ngan saukur kajian ala kadarna. Lepatna tangtos leresna mudah-mudahan topik sinar hidayah ti Gusti Allah. Oke, meureunan. Ieu kajian pangapunten Bapak. Pilih ngagandengan ka urang dieu. Oge pilih aya bacaan anu teu sami ahwajar we eta mah. Yang penting patekadan anu sami. Rupina ti primados ti alap cekap sakitu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.